Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Margi ayeuna pertemuan ka-opat janten sapertos biasa simkuring bade masihan kuliah dina bahasa Sunda. Mudah-mudahan ngartos datos janten mahasiswa UPI di Bandung janten kedah tiasa sareng ngartos bahasa Sunda. Minggon kamari tos didugikeun wirehna dina pertemuan kalima minggon payun baris diayakeun presentasi mahasiswa. Kumari kitu anu teh acan gaduh judul kangge presentasi dinten ayeuna diantos. Anu tos ngajengkeun judul atur nuhun judulna sekap saraya pisan ya. Janten naon anu kedah didugikeun ke dinu presentasi sateasana abdi ngabahas contoh. Sapertos minggon kamari janten tugas urang menganalisis pertama naon anu bade didugikeun dina eta judul makalah. Sapertos kamari sana simkuring ngabahas ngeunaan buku simkuring Sejarah Orde Baru dalam News and Views. Naon eusina secara ringkas. Tapi nu penting sanes eusina wukul tah ngangge pendekatan naon. Ngangge tool of analysis naon eta buku teh, eta judul teh. Eta nu tugas orang mengidentifikasi atanapi ngajelaskeun pendekatan, metode atanapi ilmu-ilmu bantu sanesna anu diangge ku penulis atanapi upami eta memang judul skripsi saderek anu baris diangge ku saderek kanggo nganalisis judul eta. Itu nya. Sapertos saha ieu teh misalkeun urang tinggal di dieu Anwar nya Anwar Firdaus. Pinjaman luar negeri dan dampaknya terhadap perekonomian Kesultanan Turki Utsmani. Tangtos upami ningal judul nama kahiji Anwar kedah ngajelaskeun heula naon sih isi judul eta janten naon anu bade dipedar eusina naonnya. Kadua margi judulna ngeunaan ekonomi tangtos dina analisis ekonomi teh dinu nganggo pendekatan ekonomi teh aspek naon anu baris di analisis aspek ekonomina. Nah, aspek supply and demand, nah aspek produksi, konsumsi, distribusi eta pendekatan ekonomi kan konsep-konsep ekonomi. Akhirnya bantosan ekonomi naha bantosan itu bantosan mengikat atau bantosan bebas. Naon dampakna Kesultanan Turki Utsmani ku nampi bantosan ekonomi. Janten eta. Dua aspek anu kedah dijelaskeun dina presentasi engke. Kahiji intisari eusina naon eta judul teh. Nu kadua ta pendekatan, metode naon anu di baris diangge kangge nganalisis judul eta. Tos jelasnya rupinanya kayak orang pasien contoh nu sanes. Orang pasien contoh nu kadua ini contohna ti Aprijal Rama Hendrayanto ngeunaan analisis dampak kebijakan apartheid terhadap kehidupan ekonomi oge masyarakat Afrika Selatan. Ya, selesai selain pendekatan ekonomi tiasa oge politik, mari kan politik apartheidnya. Jangan kahiji Aprijal jelaskeun naon politik apartheid sareng dampakna di Afrika Selatan teh. Ringkesnya margi teu kedah lami-lami ngajelaskeun 10 menit ya maksimalnya. Janten 5 menit ngajelaskeun eusina. 15 deui pendekatan atanapi alat analisis naon anu baris digunakeun ku Aprijal. Ekonomi, upami ekonomi naha distribusi atanapi naha pemerataan ekonomi atau atanapi pembagian ekonomi, upami politik naha politik diskriminasi, atanapi politik represi, atanapi sanes. Janten nalika ngajelaskeun pendekatan atanapi metode atanapi alat analisis kangge ngajelaskeun
politik apartheid sareng dampakna dina ekonomi teh mangga Afrizal bade nganalisis upami politik kan seueur dimensina. Nah, politik apartheid kan berarti memisahkan jalmi dumasar karena warna kulit sana. Misahkeun jalmi dumasar karena tiasa bae kedudukan, tiasa bae tina asal usul eta politik oge. Aya patula patelan sareng otoritas tradisional, otoritas legal. Pame ekonomi tadi mah enggak nah ekonomi dualistis antawis kulit hideung sareng kulit bodas mah benten, anu kulit bodas ekonomina modern, anu kulit hideung mah nya hideung we. Atau janten gitu nya mangga jelaskeun judul saderek dua aspek. Hiji eusina naon, kedua analisis pendekatan naon. Nah bade ilmu ekonomi, nah bade ilmu politik, nah bade ilmu sosiologi, sareng sanes-sanesna. Dumasar karena hasil bacaan saderek. Rupina eta naon persiapan saderek kanggo minggon payun. Ayeuna simkuring bade medar masih contoh oge nya. Contoh ngeunaan kumaha urang tiasa nganalisis hiji buku atau napi hiji judul anu aya patula-patula sareng pendekatan atau napi metode anu digunakan ku ieu pengarang. Orang pasiennya contoh anu kawentarnya nyata contohnya misalkan revolusi Indonesia. Saderek angtos tos maca bukuna George McDonald Kahin tahun 52, tos maca bukuna Benedict R.O.G. Anderson Revolusi Pemuda sana. Bukuna Kahin Nasionalisme and Revolusi di Indonesia. Atau nanti bukunya William Frederick ngeunaan masyarakat Surabaya. Ieu tilu sarjana teh tilu penulis teh sami-sami ngabahas ngeunaan revolusi Indonesia. Tapi pendekatan metode kalebet oge analisis anu diangge ku ieu tilu sarjana teh benten-benten. Jangan nya oge topikna judulna sami tapi nganalisisna benten-benten. Jadi akhirnya mah jalan caritana oge, diskursna oge, wacanana oge benten. Tah maksudna tugas saderek nyaeta tiasa mengidentifikasi George McDonald Kahin ngangge pendekatan naon. Alternatif tool of analysis naon. Benedict Anderson ngangge pendekatan naon, alat analisis naon. William Frederick ngangge pendekatan naon, alat naon. Janten judul saderek anu baris dipresentasikan oge kitu. Eusina kahiji naon, kadua tah mangga pendekatan analisis anu digunakeun bade naon supados nya oge misalkan aya nu judulna sami politik apartheid di Afrika Selatan tapi upami pendekatan sareng metodena benten analisisna atau nanti deskripsina penjelasanna pasti benten gitu. Kesawias benten janten justru menariknya di dinya. Janten dumasar kana pendekatan, dumasar kana perspektif, dumasar karena metode anu digunakan pasti benten. Kami sareng saderek hoyong ka UPI anu hiji mah ngalangkungan Geger Kalong, anu hiji ngalangkungan Lembang kan benten eta teh benten jalan. Benten oge caritana jangan upami abdi naros cing caritakeun kumaha dugi ka UPI. Margi anjeunna lewatna Geger Kalong anyaritakeun ngeunaan Geger Kalong sateacana dugi ka UPI. Anu ngalangkungan Lembang nyaritakeun Lembang sateacana dugi ka UPI janten eta anu dimaksud pendekatan metode analisisna ku urang tiasa diidentifikasi tiasa dijelaskan. Mangga ayeuna urang ningal contoh revolusi Indonesia ieu hiji kajadian dina sejarah Indonesia modern di tahun 1845 dugi ka 1850. Seueur kajantenan di tahun 45 dugi ka 50 tangtos ieu ge ditalungti ku
George McTurnan Kahin, ku Ben Anderson, kalebet ku William Frederick. Tapi ieu tilu sarjana teh nganalisis kejadian-kejadian penting dina mangsa dina wanci revolusi. Benten-benten naon milih pendekatanana atanapi topik anu baris dianalisisna. Contohnya Kahin mah langkung ningal yang revolusi Indonesia teh digerakkeun ku golongan elit anu berpendidikan barat, anu atikana barat. Jadi anjeunna mah fokus kajianna atanapi pendekatan metodena nyaeta hoyong terang peran-peran anu dilakukan ku tokoh-tokoh kayaning Soekarno, Muhammad Hatta, Muhammad Natsir, Sultan Syahrir, Tan Malaka, pokoknya mah elit-elit terdidik barat. Margi numutkeun Kahin memang ngangge pendekatan politik anjeunna. Tapi numutkeun Kahin golongan terdidik barat ieu anu ngagerakeun revolusi Indonesia. Anu tiasa ngarobah kaayaan politik di Indonesia. Tina negara jajahan, janten negara merdeka. Janten pendekatan politik anu digunakeun tapi eta tool of analysis-na atanapi topik anu baris dibahasna golongan elit terdidik boh posisi atanapi perana dina wanci revolusi. Janten eta anu janten tool of analysis atanapi anu dijelaskeun ku bukuna Kahin ngeunaan revolusi Indonesia. Kumari kitu pemirsa rek maca buku ieu jelas peran-peran Soekarno, Muhammad Hatta, Tan Malaka, Sultan Syahrir, Sudirman, pokoknya tokoh-tokoh elit politik Indonesia, sanes politik unggul, tokoh militer, sajabana dianalisis, dijelaskan, dibejer-beaskeun ku Kahin di 45 di 50. Eta ngeunaan ayeuna Ben Anderson sami, Ben Anderson oge ngabahas revolusi tapi anjeunna mah langkung kataji sami pendekatanna politik oge. Tapi langkung kataji kahiji kelompok. Nyaeta kelompok nonoman disebut teh golongan pemuda. Margi numutkeun Ben Anderson rupina mah dina parobahan sosial, parobahan politik teh sanes golongan elit terdidik sapertos analisisna Kahin numutkeun Ben Anderson tapi golongan pemuda anu janten motor penggerak, motor perubahan dina wanci revolusi. Janten kemudian kitu Ben Anderson analisisna nyinggung oge ngeunaan Soekarno, ngeunaan Muhammad Hatta tapi langkung tertuju atanapi langkung konsentrasi analisisna ka golongan-golongan nonoman, golongan-golongan pemuda. Kayak ning Heru Saleh, ada Malik, tadi pokoknya nu aranom Sudirman oge anom, Soeharto masih anomnya pokoknya upami ninggal dina wanci kelahiran George McTurnan Kahin mah nganalisis ka generasi anu lahir 1800-an. Kayak ning Soekarno kan lahir 1801, 1802 Muhammad Hatta. Tapi Kahin mah ka generasi anu lahir 1820-an. Nalika wanci revolusi teh masih 20-an tahun yuswana. Janten benten kan unit analisisna atanapi pendekatanna. Kahin mah ka generasi anu nalika wanci revolusi yuswana 40-50 tahun. Dianggap nanti ku golongan pemuda mah golongan tua eta teh. Janten Ben Anderson mah nganalisis golongan nonoman, Kahin mah nganalisis golongan elit terdidik anu tosnya kalebet sepuh lah 40-50 tahun. Tangtos jalan ceritana, eksplanasina, deskripsina janten benten. Janten ieu nu ngajantenkeun nya oge duanana sami-sami ngabahas ngeunaan revolusi Indonesia tapi hasil pembahasan Kahin sareng Ben Anderson janten benten jalan ceritana. Dongengna gitu margi da pendekatanna benten gitunya. Janten sami dua-duana ngangge pendekatan politik tapi fokus analisisna anu Kahin mah langkung kana golongan elit terdidik anu tos yuswaan. Ari Ben Anderson mah golongan elit terdidik oge tapi masih nonoman. Masih golongan anom.
gitunya. Tak kumaha William Frederick sami ngabahas revolusi nyanak contoh kasus di Surabaya. Tapi justru William Frederick hoyong naon William Frederick ngangge pendekatannya sanes politik aja nama tapi leres-leres sejarah. Janten ngangge metode sejarah, pendekatan sejarah ngan nambut oge pendekatan tina budaya. Kalebet psikologi. Justru ku analisisna William Frederick mah tesisna Ben Anderson ngeunaan posisi sareng peran golongan pemuda teh dikritik. Dikritikna teh yen numutkeun William Frederick henteu leres yen golongan pemuda teh gaduh peranan anu ageng dina wanci revolusi. Anu gaduh peranan ageng mah numutkeun William Frederick disebatna ngangge kategori anjeunna teh rupina kategori sosiologi atanapi antropologi. Anu gaduh peran ageng mah nyaeta golongan anu disebatna priyayi baru. Golongan priyayi baru. Naon priyayi baru teh? Golongan elit terdidik atikanna barat tapi anjeunna gaduh pandangan-pandangan anu anyar. Pandangan-pandangan anu benten sareng priyayi lami. Ari priyayi lami mah panginten tos seneng atanapi tos nyaman tos salse sareng establishment sareng kemapanan ta golongan priyayi baru mah hoyong aya perobihan. Janten henteu sagawaya sakur nonoman hayu dianggapna berperan. Malihan numutkeun Frederick di Surabaya mah golongan pemuda komoti kampung Baulisung mah boro-boro ngartos kana revolusi. Jadi memaknai revolusi teh numutkeun Frederick ari jelema pemuda di kampung Baulisung mangan hayang merdeka we bungkul. Naon revolusi teh merdeka. Naon merdeka teh? Eta cenah mayar di warung teu naon dahar di warung teu mayar eta merdeka cenah. Naik kereta teu mayar eta merdeka. Jadi pemuda di kampung mah gitu pandangan merdeka. Tapi upami pemuda terdidik nonoman tapi gaduh pandangan anu anyar kumaha negara anu enggal teh saya nama dimerdekakeun sareng dikokola tah ieu numutkeun Frederick disebutna golongan priyayi baru. Janten teu sadaya pemuda gaduh kesadaran politik anu visioner. Kalebet oge studina kehe dikritik mohon teu sadaya elit politik gaduh pandangan sapertos golongan priyayi baru. Kapan seueur golongan elit politik anu diatik secara barat tapi hoyong mempertahankan sistem anu lami. Sistem kolonial atau sistem feodal janten eta kalebetna golongan priyayi lama. Janten Bill Frederick atau William Frederick nganalisis ngangge kategori-kategori sosial, pendekatan sejarah, pendekatan sanes, janten analisisna langkung naon komprehensif sareng tiasa ngeritik hasil kajiana Kehin alternatif kajiana Ben Anderson. Tapi tiluanna sami-sami ngabahas ngeunaan revolusi Indonesia. Janten ieu ngan saukur contoh upami saderek mingguan payun bade presentasi syukur-syukur tiasa dibandingkeun nya sapertos Aprijal upami aya buku sanes ataupun judul sanes ngabahas pengaruh apartheid kana ekonomi tiasa we dibandingkeun. Tapi upami teu mendakannya sekap naon eta eusina sareng ngangge pendekatan naon Aprijal bade ngabahas politik apartheid sareng pengaruhna dina bidang ekonomi di Afrika Selatan. Tangtos seueur karya-karya revolusi Indonesia kalebet karyana Anthony Reid contohnya. Indonesia National Revolution. Revolusi Nasional Indonesia. Tah ieu ngalengkepan studina Kehin numutkeun Anthony Reid, studina Kehin, studina Ben Anderson, studina Bill Frederick mah
naon revolusi Indonesia seolah-olah ngan lumangsung di Jawa unggul. Padahal Indonesia teh sanes Jawa unggul. Nah, bukuna Anthony Ridma sami ngangge pendekatan politik, ngangge pendekatan sejarah, tapi anjeunna unit analisisna, tool of analysisna hoyong nunjukkeun yen revolusi Indonesia teh henteu lumangsung di Jawa unggul. Dibahas oge di Sumatera, di Kalimantan, di Sulawesi. Janten ngalengkepan studi-studi anu tos dilakukan ku Kevin Anderson Frederick. Kalebet buku simkuring duka saderek tos gaduh teh Anwar Firdaus tos gaduhnya revolusi Indonesia dalam news and views. Simkuring sami ngabahas revolusi Indonesia tapi benten sareng Kevin, benten sareng Anderson, benten sareng Frederick, benten sareng Anthony Reid. Abdi hoyong ningal peranan surat kabar dina wanci revolusi. Kumaha peranan tokoh-tokoh surat kabar, pemimpin redaksi, pemimpin surat kabar. Sareng dina surat kabar teh aya 2 unsur, kamari tos dibahasnya. Unsur news, unsur views. Jangan kumaha berita-berita surat kabar nalika wanci revolusi, naon pandangan-pandangan surat kabar nalika ningal kejadian-kejadian penting dina wanci revolusi. Janten tim kuring nya oge ngabahas revolusi Indonesia sami sareng Kevin, sami sareng Anderson, sami sareng Frederick, tapi pendekatan sim kuring mangangge ilmu komunikasi, topik kajian abdi mah hoyong ningal unsur news sareng viewsna ngeunaan kejadian penting dina wanci revolusi. Benten kan? Jadi upami orang masak mah ieu mah sapertos naon nya ge sami-sami ngadamel lotek atau nanti karedok. Tapi pesona, bumbuna, cara ngulekna benten. Dugi ke akhirnya mah karedok teh benten rasana. Panginten karedok buatan abdi mah rada asin. Karedok buatan Apri Jalma rada amis. Margi memang benten ngulekna, benten alatna, benten bumbuna tah. Eta nu ngajantenkeun naon margina studi-studi boh sejarah, boh ilmu-ilmu sanesna tetap kataji, tetap menarik margi pendekatan, perspektif, fokus kajian anu digunakan memang benten-benten. Rupiah kitu selaku pengantarnya kangge saderek Ningon Payun ngawitan presentasi ulah lami-lami presentasi 10 menit tehnya. Engke baris di komentaran kusim kuring ditambihan tiasa oge dikritik tak satosna presentasi mangga didamel makalah lengkapna 10 dugi ka 15 halaman diserahkeun ke dinu akhir semester nya janten. Penting mah ayeuna mangga we dipresentasikeun pilarian sumber-sumber kangge melengkapi, kangge memperkaya ke ngadamel makalah lengkapna anu baris diserahkeun dina akhir semester. Tos 22 menit tah nyaritakeun pendekatan oge. Aya nu bade ditaroskeun mangga saya teasana dipungkas sareng diteraskeun dina WhatsApp grup engke. Manawi aya komentar Ismi ngeunaan naon Ismi teh? Ismi gerakan mahasiswa tahun 74 dari tinjauan teori konflik. Tak jelas ngangge ilmu politik, teori konflik, biasa oge sosiologi teori konflik. Janten mangga. Janten kumaha gerakan mahasiswa ET tahun 74 jelaskeun 5 menit, 5 menit dina kangge pendekatan naon, boh politik, boh sosiologi, nganalisis konflik-konflik gerakan mahasiswa tahun 74. Nah, gitunya isminya tos saya judulnya mangga kantun kayak orang tinggal ismi biasa teh ngajelaskeun anak 10 menit we nya tong lami-lami. Mangga bilih aya nu bade diteroskeun atanapi di komentaran sateasana dipungkas. Ayahnya masih mikir-mikir teh sawi ya tengku tong hilap judulnya dinten ayeuna nya supados kayak dijadwalkeun saha nu baris tampil pertama minggu rupi nama nu baris tampil teh margi peserta nangan sakedik
saurang-saurangnya jantan minggon payun saurang saha gitu kayak orang sang tokennya di informasi ke di WhatsApp grup tampilnya 10 menit etana cekap hiji we salambar slide nanya untuk kedah seueur-seueur sareng mangga slide-na didugikeun ka WhatsApp grup sadinten sateacana tampil janten dinten Kemis tos dugikeun eta slide-na di WhatsApp grup supaya harus dibaca kuno sanesna. Margi saatosna presentasi 10 menit di komentaran ku simkuring oge rupina 5-10 menit ditutup terus nembe engke rencangan saderek anu teu tampil masihan komentar di WhatsApp grup. Komentarna tiasa saran, tiasa kritik oge, tiasa komentar-komentar ngenaan naon anu tadi dipresentasikan ku mahasiswa. Rupina kitu bae upami teu aya patarosan deui mah sareng upami tos manggut-manggut mah berarti tos tos surti tos ngarti. Mangga urang pungkas bae kuliah urang anu ka-4 20 menit lumayan ku sami-sami ngalafadzkeun hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Orang baris ngalih ke WhatsApp grup, mangga komentaran ngenaan kuliah simkuring dinten ayeuna di WhatsApp grup. Siap-siap minggon payun bade tampil, abdi bade ngalis ngadaftar saha nu baris tampil munggaran dina minggon payun. Naon anu baris disajikeun tadi 5 menit naon eusina eta nu baris di kaji, nu baris di dedel, nu baris di naon didugikeun. Nu kadua kinten-kinten pendekatan, alat analisis, alternatif tema naon anu baris anu diangge anu digunakeun ku boh penulisna atau nanti ku saderek ngeunaan judul eta. Rupina kitu bae henteu seueur rupina anuarnya peserta urang teh ngan sabaraha jalmi ya nu ayeuna hadir dengan opatan. Alternatif 5-nya. Nah, 5an rupina seueur nu FKKB teu sawios janten nu penting orang tiasa teras ngalaksanakeun perkuliahan dugi ka akhir semester. Eta bae hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga tiasa lab sareng mangga diantos komentar singkatna dina WhatsApp group. Hatur nuhun. Waalaikumsalam. Turun Bapak.